Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngajawab salam didoakeun Amin. sing karenge ilmu manfaat. Amin. Amin amin amin. Sing deukeut jodona. Amin amin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kurang deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelumnya marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana alhamdulillah pada kesempatan yang berbahagia ini, di malam yang penuh berkah, di malam Lailatul Muwada'ah, Pondok Pesantren Riyadul Ulum, di naraga penutupan pengajian pesantren Ramadan angkatan 24. Mudah-mudahan kempalna urang di tempat mugia sapakaosna aya dina kasehatan kan ridho pagi ilmu manfaat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Shalawat dan salam mudah-mudahan sapakaosna dilimpar ruahkeun dikocok lontarkeun ka junjungan urang sadaya buktosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dehilang kasadaya kula wargina para sahabatna tabi'in tabi'atna malah mandar dilimpar ruahkeun oge kasadaya umatna termasuk urang sadayana harapan mugia kenging syafaatul ulama jaga budaya kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nuri berhormat pangarsa al-mukarram Syekhuna guru urang sadaya, pangarsa ngajengan kalih kula wargi, mudah-mudahan sapapaosna aya dina kasehatan. Amin. Amin. Dipanjangkeun usiana amin. Diberkahkeun rezekina amin. Disalawatkeun bala putra-putruna amin. Dan mudah-mudahan di pondok pesantren sapapaosna aya dina kamajengan. Aya dina kabarokahan, mampu mencetak kadar-kadar anu berkualitas, berakhlakul karimah, mempunyai ilmu yang bermartabat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan tak lupa yang saya banggakan para santri wa santriwati Pondok Pesantren Riyadul Ulum yang sudah mengikuti kegiatan pengajian diklat Ramadan anu alhamdulillah dina ieu wengi mangrupikeun wengi terakhir urang sadaya nimba ilmu di pesantren din hartos sanes berarti urang ayeuna atos meunari ilmu engke panginten dilajengkeun deui kana sasi Sawal. Mudah-mudahan ilmu anu paratos kurang ditampi di pangarsa guru urang sadayana sampai desingkeun ilmu anu manfaat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pada kesempatan
kesempatan yang berbahagia ini dalam acara malam tafarukan Diklat Ramadan Pondok Pesantren Riyadul Ulum Cipacing Desa Cipacing Kecamatan Pager Kabupaten Pager Provinsi Negara Kesatuan Republik Indonesia NKRI harga mati yang lain mati harga. Baik, lanjut. Tak kalau lama. Tak kalau lama. Baik, malam yang berbahagia ini mari kita gunakan waktu dengan sebaik mungkin. Mari kita gunakan waktu dengan penuh kegembiraan. Karena pada malam ini kita harus gembira. Bahkan hari selanjutnya kita harus gembira. Kudubung, pulang lomba, pulang bola, pulang gagal. Kalau ke? Saha. Malam ini dan malam selanjutnya kita harus gembira. Kita sebagai pelajar, kita sebagai santri, kita sebagai orang yang selalu menuntut ilmu itu harus dalam keadaan gembira. Karena ilmu akan mudah didapat jika kita dihadapi dengan riang gembira. Bunga sadayana bunga. Cuma bunga. Bunga sabab bade lebaran. Bade ngangi acuk. Ayo pas mesar acuk gedung. Pertama yang akan saya sampaikan, perlu kita bersyukur, perlu kita gembira, perlu kita berbahagia karena pada tanggal 1 Ramadan sampai tanggal 20 ini kita berada di pondok pesantren. Urang aya di lembaga pendidikan. Karena pondok pesantren pendidikan mengarupikeun hiji wadah, hiji tempat kanggo ngabentuk generasi-generasi anu berakhlakul karimah. Catat urang sadayana. Untuk mencetak mencetak kader pribadi anak yang soleh dan soleha, salah satunya adalah pondok pesantren madrasah diniyah. Panaosan naon sababna pondok pesantren madrasah diniyah merupakan tempat anu paling utama untuk membentuk kader generasi muda yang berakhlakul karimah. Karena siang sinarang wengi urang dibimbing, urang diarahkeun, dipasihan ilmu ku para ajengan, ku para ustad. Eta mangrupikeun hiji cara anu paling ampuh, nu paling kuat kami mencetak kader yang berakhlakul karimah, iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Teu saalik sausia urang seueur anu masih di perjalanan. Terus teu? Seueur anu masih keneh luntang langkung dina waktu pangaosan. Datang waktu maghrib masih kena di perjalanan bari teu pararuku. Tapi santri datang waktu maghrib angkat ke pangaosan, angkat ke pondok pesantren, angkat ke madrasah bade naon? Bade ngawupi. Pokoknya angkat ke madrasah mah bade naon wae insyaallah barokah. Asal ulah batu Inggris sareananya. Insyaallah di mana orang sering ngariung di majlis taklim, di pondok pesantren, di madrasah, insyaallah bakal ilmu anu hafal kana jiwa orang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi yang pertama kita bersyukur kita berada di pondok pesantren, berada di lembaga pendidikan Islamiyah, berada di sekolah. Alhamdulillah. Saya sekolah, iya sekolah teh. Alhamdulillah. Pelajaran agama anak nu paling pokok kurang ditempuh. Pelajaran sekolah anak kurang ditempuh. Kanggo naon? Eta teh
kamu ngabentuk urang sangkan jantan murang kali anu soleh tur soleha. Sabab naon? Anak anu soleh sinar soleha mangrupakeun dambaan ibu dan bapak. Si upami urang engke tos gaduh murang kali. Ayeuna tos hoyong nikah ayeuna. Aya Ya, Andi, Pak. Andi. Mas sayang. Nah, Harapan urang pasti hoyong gaduh murang kali anu soleh tur soleha. Murang kali anu membahagiakan, murang kali anu menyenangkan. Karena anak itu ada yang jadi aduun, ada yang menjadi musuh bagi orang tuanya, ada yang menjadi fitnah bagi orang tuanya, dan juga ada anak yang menjadi qurrata a'yun yang membahagiakan. Harapan kita adalah menjadi anak yang qurrata a'yun yang membahagiakan, mengembirakan kedua orang tua kita. Amin. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Mudah-mudahan sadaya anu hadir sing janten barangkali anu membahagiakan kedua orang tua. Amin. Bagaimana caranya agar kita menjadi anak, menjadi santri, santriawati yang membahagiakan kedua orang tuanya? Tiada lain dan tidak bukan, kita harus patuh, taat dan hormat kepada kedua orang tua. Karena bagaimanapun pendidikannya tinggi, ilmunya tinggi, tapi tidak menghormati kedua orang tua, itu berbahaya. Berbahaya. Karena keriduan orang tua ada pada keriduan Allah, ada pada keriduan kedua orang tua, dan sebaliknya. Dan mudah-mudahan dengan adanya pengajian ini semoga menjadi bekal untuk menjadi anak yang membahagiakan kedua orang tua. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Selanjutnya, kita itu ketika kita berada di pondok pesantren, sebutan kita di masyarakat, sebutan kita di umum adalah kita sebagai santri. Santri. Maksudnya? Santri. Terang ke santri. Upami diserat ku huruf Arab, hiji huruf sin, dua huruf nun, tilu huruf ta, opat huruf ro, lima huruf iya. Sin, nun, ta, ro, iya. Upami dihartoskeun makna luar biasa. Santri itu adalah yang pertama, kepanjangan dari sin adalah sabiqul khair. Artinya adalah pelopor kebaikan. Jadi kebaikan-kebaikan itu adalah dimiliki oleh para santri. Naon sababna para santri pinuh ku kebaikan? Sabab ti mimiti sare nepi karek sare deui. Naon aya di pesantren. Sababna naos salat berjamaah, bebersih di masjid, di pesantren, bebersih ngabakti ka pesantren. Maka santrilah yang memiliki keunggulan berbuat kebaikan. Bingah teu? Bingah teu? Nah, maka ketika kita di pesantren manfaatkan waktu untuk berbuat kebaikan, baik secara pribadi maupun secara umum, secara masyarakat, dan juga berbuat baik kepada kedua orang tua. Yang kedua adalah santri itu nantinya akan menjadi naibul ulama. Nunnya adalah naibul ulama, artinya
akan menjadi pengganti para ulama. Ingat, santri masa ini, santri ayeuna, urang ayeuna bakal jadi penerus para ulama, jadi penerus para ajengan, jadi penerus para ustaz. Dasar ustaz oge bakal kakeunaan kumaha usia terus bertambah, dina tos beuki ngurangan, bakal ngarantunkeun, bakal palupus, maka siapa gantinya? Adalah kita. Betul tidak? Betul. Siap jadi ajengan? Siap jadi penerus ulama? Siap jadi penerus imam masjid? Siap. Kurang kudu siap. Beban kita itu berat. Kita itu akan menjadi pemimpin. Khususnya yang dibutuhkan adalah pemimpin di bidang keagamaan. Nalika hidup sadaya, tos dewasa, tos rumah tangga, maka bakal jadi pemimpin. Anu biasa ngaos nanti bakal jadi imam. Terus deh, mungkin bakal manfaat. Amin. Mudah-mudahan sareng sinjan penerus para ajengan, penerus para ustaz. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Lanjut anu katilu, urang pinuh kebaikan, siap menggantikan para ulama, para ajengan. Anu katilu urang bakal biasa ngantunkeun ngalangkungan huruf takul maasi hartosna meninggalkan maksiat. Kemaksiatan insyaallah di mana orang nasantren, di mana orang ngaos, orang biasa milih mana anu leres, mana anu salah. Biasa ngabedakeun kitu teh pan kunaon? Ieu teh salah, ieu teh awon. Leres teh? Ieu manfaat, ieu mandorot. Kunaon dibentenkeunna? Ari ilmu teh dipilarina di mana? Di pasantren, di madrasah. Jadi insyaallah di mana orang rajin ngaosna, rajin thalabul ilmina, bakal biasa nebihan mang pirang-pirang kamaksiatan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Lajang mukaopat di mana orang banyak kebaikan, siap menjantikan para penerus agama, biasa ninggalkeun kamaksiatan anu kaopat roh urang bakal kenging naon ridho ti Gusti Allah nu kalima iya ngalangkungan iya urang naon yakin ka Allah sinareng ka Rasulna. Leres teh? Maka akan bahagia ketika kita menjadi santri pilihan. Menjadi santri pilihan, santri utama yang mampu meneruskan para kiai, mampu meneruskan para ajengan, bagi orang memperbaiki diri dengan cara meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Terus teu? Sabar jam deui. Terus deui nya. Sarjana para santri wasatriawati nu dibanggakeun. Terakhir aya pepatah. Nalika urang hoyong keng ilmu dina syair meningakeun ala la tanalul ilma illa bisittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayanin zakain wa hirsin wastibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuli zamani. Talata dipakai talata ayo kupe ayo Pak. Sekurang-kurangnya ada 6 syarat agar kita meraih ilmu berhasil. Mana anu genep? Lepat genep perkara syarat dari ilmu. Hiji nalika urang hoyong ilmu, hiji kudu zakain. Naon zakain teh? Calakan, cerdas. Naon cenah? Cerdas. Calakan, cerdas. Nalika urang nuju ngaos di pasantren, nalika urang nuju diajar di sekolah kudu calakan.
Kudu cenah kudu calakan singkat awis naon ungkapan guru teh nya ulah nalika diajar teh tungkul sare kitu nya di orang nurutan malam kitu nya di orang miringan alungan kaliman kudu dakain calakan kudu wanter alhamdulillahnya para santri dilatih kapayun itu melatih mental orang supaya orang jangan jagain salahkan biasa nyari los pan ilmu tuh kudu cari los nya terus kudu cari los kudu di sinarkeun kudu dislapetkeun ilmu teh maka nalika urang nuju ngaos nuju belajar di mana baik urang kudu cerdas kudu calakan anu kadua wahirsin kudu kadedemes hoyong biasana kudu sungguh siap melewati rintangan teu ningali hujan teu ningali poek teu ningali sieun pokona abdi kudu ngaos pokona abdi kudu bisa pokona abdi kudu belajar itu jiwa santri itu jiwa pelajar itu kudu sungguh katawis hoyong biasana katawis hoyong kartosna upami aya materi teu kartos enggal taroskeun aya tugas kerjakeun langsung itu ciri santri ciri siswa ciri murid anu sungguh-sungguh nalika dipiwaran ku guru semua siap laksanakan terus jadi ulah palayak peleyenya nalika orang nuju ngaos teh nalika orang nuju diajar teh kudu katawis sungguh-sungguhna dimulai naon penampilan orang kudu sungguh-sungguh nya pada ngaos mah di sarung di naon kopea di naon di koko di gamis terus jadi penampilannya kudu sungguh-sungguh beda hari ngabuburit gaya hari ngaos hari ngaos ngaco profik gitunya penampilan pun perlu nawiskeun kasungguh-sungguhan orang ngaos nawiskeun kasungguh-sungguhan orang belajar alat-alat yang dibutuhkan dalam mencari ilmu orang kudu tinggalikeun kesungguhan orang upami ngaos kitab orang kudu nyenak kitab nyenak pulpena nyenak bukuna ciri eta teh santri anu sungguh jadi keberhasilan akan diraih jika kalian bersungguh-sungguh manjada wajada barang siapa yang bersungguh-sungguh maka dia akan berhasil. Setuju? Setujunya kudu sungguh-sungguh berhasil. Keberhasilan moal dipasihkeun ka jalmi anu kaslan, ka jalmi anu malas, ka jalmi anu ngedul nya. Komo busiat mah. Jadi syarat yang kedua menuntut ilmu itu harus bersungguh-sungguh dari mulai penampilan kita, kesiapan kita mengaji, persiapkan. Yang ketiga, wastibarin. Apa itu wastibarin? Sobar. Maksudnya? Sobar. Nuju naos teh kudu sabar. Kudu maksudnya? Sabar. Tunduk paksa, cangkel paksa, kudu sagala maksa, kudu sabar. Hujan kudu maksa, aliran kudu maksa, kudu sabar. Salama teu sabar, nalika urang ngelari ilmu moal hasil. Moal hasil. Bernaos bolos, itu sabar. Aya nu bolos teh? Ya. Ngaos mah belang betong ieu ngaos sami teu. Ya, itu teu sabar, teu sungguh-sungguh. Pasa dia gitu nya. Wastibarin, sabar. Miliki kesabaran ketika kita menuntut ilmu. Di orang ngapal tuh ieu meni hese nalar sabar. Sabar ieu. Dan sabar itu bukan berarti diam. Sabar itu bukan berarti iya. Abi mah sabar epeh we teu bisa ge nya. Abi mah sabar biasa we buat alim oge. Itu bukan sabar. Sabar itu berusaha untuk lebih
itu lebih baik. Ketika kita mendapatkan nilai jelek, maka sabar dengan cara meningkatkan. Malas itu tinggalkan malas, ganti dengan kerajinan, ganti dengan bersungguh. Jantan bodoh sabar, jantan santri bodoh sabar, hoyong uwi bodoh sabar, macan waktuna, terus yang bobo kemudian waktu siangnya orang ketemu menuju ngawas bodoh sabar, ngalawan kan hawa nafsu. Maka tatkala santri, tatkala para murid, para siswa, ketika kita sedang belajar dihadapi dengan kesabaran, maka keberhasilan akan mudah didapat. Sabar teh. Rasa sereji. Opat. Hiji. Wonten teh. Dua pohon deui. Cara nah tapi calakan. Muka dua bersungguh. Katilu sabar. Wa bulghatin. Anu kaopat bulghah. Mempunyai bekal pada pesantren, pada ngaos, pada sekolah teh kudu aya bekal. Terus kudu aya bekal, kudu aya materi. Kitab dipeser, kopiah dipeser. Terus suami orang ngaos kan kopi ngange ongkos. Di pesantren aya sahriyah, aya SPP, aya itu ieu. Itu untuk menunjang keberhasilan ilmu. Terus sabab nanaon oge merejogikeun kana materi kana bekal. Seorang angkat ke sekolah pan bekal resep. Nya terangkotna keur jajanna urang ngaos ka keur iuranana tah keur meser kitabna. Nya. Osok nuhunkeun bekal ka sepuh osok. Nah gitunya. Bulghah. Ketika kita menuntut ilmu itu harus ada bekal. Tapi nalika ukuran besar saudara kecilna eta mah urang pada sabar. Nalika saya bekal urang pada sabar. Da hoyong ngaos tapi teu gaduh bekal urang sabar. Sok sanam gaduh acis salib tiasa ditabungkeun. Nah itu santri, itu siswa yang baik yang akan berhasil. Kemudian yang kelima, wa irsyadi ustadin. Ada petunjuk guru. Maksudnya petunjuk guru. Nalika urang naos, nalika urang diajar, kudu nuturkeun kana petunjuk guru. Cek A, cek B. Sabab insyaallah guru moal ngiwarangkeun Allah. Cek guru kerjakeun tugas kerjakeun, cek guru ngapalkeun, cek guru talat surat anu talat. Terus irsyad ustadi, petunjuk guru. Sabab urang moal bisa diajar, moal bisa mengenal Allah, lam urang teu aya guru. Terus man ana maka perlu irsyad ustadi petunjuk guru. Oke, urang dina memahami agama kudu aya guru. Di mana guru? Adalah di pondok pesantren. Di pondok pesantren aya tempat, aya guru, aya kiai, aya ajengan. Maka kita terpenuhi syarat menuntut ilmu. Diajar agama
tina naon urang teu pararuguh kitunya kudu aya irsyad Gusti. Nu terakhir syarat untuk ilmu adalah watulil zaman. Kudu lami waktos. Hoyong berhasil ilmu kudu sing lami. Sing lami ngaos teh nya. Sing lami sabab diajar ilmu teu cukup saminggu 2 minggu. Teu cukup satahun 2 tahun. Lami hoyong tiasa ngaos teh. Sabab pemotor dihafal geunanya maka waktu lisana kudu lami waktuna bang orang di lami kaosnya di kalau SD ras SMP usia SD 6 tahun pan lami SMP 3 tahun SMA 3 tahun karena perguruan tinggi S1 4 tahun terus deh lami ngaos waktu lisana ulah iman dibalik hoyong pinter tapi naon taralbat serbolos kalepat malas gitu berat waktu lisan sing lami itu Gusti Arbi atos teh waktu lisan nya kaeta genep syarat kanggo urang nyupri ilmu hoyong tere berhasil hiji urang kudu calakan cerdas 2 urang kudu sungguh katilu urang kudu sabar kaopat urang kudu naon petunjuk lagunya bekal anu kalima petunjuk guru anu kagenep naon sing lami waktos mudah-mudahan orang ge lain saukur ayeuna penutupan engke sawal di urang kadang ngaos deu siap ngaos siapnya kudu ngaos terakhir urang sami-sami urang ngadoa Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang dipanjang usia berkah ilmu anu manfaat oge urang maoskeun shalawat ka baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga urang saja kadim urang saja ngadoakeun ka para guru-guru urang sadaya jeung saam ajeuna di dieu lembaga pendidikan Ponpes Darul Ulum mudah-mudahan sapapaosana keberkahan amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga urang ngaduk sadayana kecuali bagian tataluk. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Amma ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika
Mudah-mudahan sakali deui ngaturkeun nuhun sadayana para santri santriwati, para siswa-siswi ngalangkungan kegiatan Ramadan ieu di sadayana sakola di SMP 2 Pagarageung, oge di Ciawi, oge di mana deui? Di Cijangkar aya. Ayanya pada sekolah teman baik, alhamdulillah kita sadayana parantos melaksanakan kegiatan Ramadan dengan dibuktikan dengan sertifikat. Mudah-mudahan lain saukur eta unggul urang sing enggal mu anu manfaat. Guru urang sadaya pangarsa ngajengan ieu ka kulawargi, mudah-mudahan jauh paring kasehatan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalli wa sallim
Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.